Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun Wasta Abdi Regia Dipania Anggia kelas 5 di SDN Dayeuh Kolot 2. Dina tantangan literasi banget ieu, abdi seja maoskeun sajak anu judulna Hatur Nuhun. Sajak ieu disadur tina buku anu judulna Kado Kanggo Emah. Penulisna Adik Novita, penerbitna Sipi Putra Nugraha. Ayeuna baris diauskeun sajakna Hatur Nuhun Emak karya Regia. Emak, gede pisan rasa kanyaah anu emak pasikeun ka abdi. Teu pernah emak ngarasula pikeun ngabindi abdi. Emak sagalana pikeun abdi. Emak ibarat malaikat nu pernah aya dina hirup abdi. Emak masihan abdi cinta anu nyata. Emak abdi minta hampura can bisa ngahontal impian jeung harepan pikeun ngabahagiakeun emak. Abdi hoyong ceurik nangkep pageuna pangkonan emak. Hampura abdi emak ku seuring ieu emak raheut manah ku abdi. Oge seuring abdi ngaraheutkeun hate emak. Hapunten abdi emak, abdinya ah pisan ka emak salam emak. Mun sakitu presentasi ti abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam literasi.